hiji waktu eta preman bu hayang tobat capek maksiat wae, capek tawuran wae, capek ngusep wae. Aing tukang ngusep pikir. Astagfirullah. Ieu wilayah ulama, wilayah para wali aya keneh nu tukang ngusep. Capek sing aing teh hirup teh majegan wae, capek geuningan aing hirup teh lamun gapleh wae. Aya tukang gapleh di dieu? Astagfirullah. Keun sing sabar ibu, para ajengan Ustadz Kiai di dieu mun aya masyarakat nu raresep gaplehkeun bae tong dicarekan. Ku sabab ku babaturanana sok didoakeun bae. Keun bae. Sok tingali nu gapleh. Modar. Bae. Modar. Ibu mah amin we jeung amin. Tah atuh urang doakeun we anu tukang gapleh teh nya, ku babaturanana sok didoakeun gapleh maot. Modar tah atuh urang doakeun we kurang sadayana ya ku lingkungan jalmi nu haladirina ieu tempat urang doakeun sok gararakleh sing engal-engal mo mohon ampunan. Aduh tega eta ka tukang gapleh ngadoakeun modar cilaka mohon ampunan. Lanjutkeun hiji waktu atuh sumping ka hiji jalma kumaseuna kami teh hayang tobat. Capek hirup teh kieu geuningan maksiat wae. Aya anu ngabejakeun wayahna ilahi. Lamun hayang cager hirup bener hirup jig datang. Kadituduh ka luhur gunung. Aya ulama anu terkenal insyaallah lamun anjeun babarengan jeung eta jalma bakal bener makan cager hirup. Singkat cerita, Bu, eta ngicipli kana jalan satapak mapa aye ka luhur gunung. Di tengah jalan keur tungkul pas tengah aya ngaringkang ngageuting di luhur gunung. Manpah sarua ditingali tingia make udeng make jubah make sorban sing horeng ulam ulama nuju turun di luhur gunung ka handap rek neangan bekal ka pasar. Reuwas eta preman, reuwas eta penjahat ku sabab di hareupeunana ulama, bakat ku reuwas, bakat ku ajrihna teu wantu ningararayina milipir bari nyodorkeun eta panangan jempolna masihan jalan ka eta ulama, tapi sabalikna eta ulama ku sabab apal ka eta jalma anu aya di gigireunna teh preman maksiat terus teu eureun-eureun maksiat. Tapi keun ngagerentes dina hatena ngewa geuleuh jeung keuheul nyepelekeun ka eta jalma apa yang terjadi hampura ceuk eta riwayat barokah jeung karomah eta ulama lamun mapah ka mana wae dina luhur mastakana teh sok dituturkeun ku awan sehingga teu kapanasan sababiah amaliah anu goreng jajeli. Eta awan teh jadi pinah menamungi aya di luhureun mastakana preman penjahat hati. Sing horeng si mana horeng sing kacerita aya nu ngajelaskeun naon sababna karomahna bisa pinah ka jalma anu jahat barokah ajri jeung hormat ngahargaan ka ulang. Tapi ulama karomahna dicabut dipikeun ka eta penjahat ku sababiah nyepelekeun eta tah teu ngahargaan. Nyibir makana kade. Bisi nilai ka jalma anu can hayang salat. Bisi urang goreng hate ka jalma anu can daek ditiung mun di imahna. Ari ka pangajian mah teu weleh insyaallah nganoti. Da di imahna mah beh hareudah. Langsung dicopot. Da katingali nyarengsol. Bos, tong diomekeun geus. Bos. Katingali anu warna hideung pokona mah. Kade tong goreng hate, kade tong goreng hate. Itu. Naon mah? Abi nyengsel. Lanjutkeun. Ari ngaos muludan mah, abdi yakin jeung percaya. Lungsuran garutung.